Bismillahirrahmanirrahim. Hadasana saya Sa'id bin Abi Maryam. Hadasana saya Abu Ghosan. Hadasani saya Abu Hazim. An Sahal an Rajulan min Adhamil Muslimin. Naunana gonaan bengharna anil muslimina ti pirang-pirang muslimin. Fi goswatin eta tetep aya dina peperangan. Goza anu perang itu rojul. Ha kana itu gozwah ma nabi sarta nabi sallallahu alaihi wasallam. Panadzoro mangka ningali sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pakola mangka ngadawuh Nabi man sajal mana ahaba nu mikaresep itu man ayanduro atawa nu mikahayang itu man ayanduro kana yen ningali itu man ila rajuli ka hiji lalaki min ahli nar ti ahli neraka fal yanzur mangka kudu ningali itu si man ila hadza ka ieu rajul fatabatul inuturkeun hukai itu rajul sa rajulun lalaki anu sejen minal qaumi ti kaum. Wahua jeung ari itu rajul minal qa'id wahua jeung ari itu rajul rajulan eta tetep ala tilkal hal netepan kana eta tingkah min asyadinna sina pang banget-bangetna manusa alal musyrikina merangan ka musyrikin hatta juriha sehingga yen ditatuan itu si rajulan pastanjala tuluy nyuprih ngagancangkeun itu rajulan al mauta kana maut pajala tuluy ngajadikeun rajulan duba bata saipihi kana seseukeut pedangna itu si rajulan baina sadyaihi di antara susukna itu si rajulan kana dada berarti hatta khoroja sehingga yen kaluar itu saep min baini kaif katifaihi di antara dua walikatna itu rajulan faqbala tuluy nyuprih madep saha rajulu hiji lalaki ila nabi ka rasulullah sallallahu alaihi wasallam musari'an barina anu gegancangan pakola mangka nyarita itu si rajul ashadu nyaksikan abdi anaka sanyana gusti eta rasulullah utusan Allah fakola maka ngadawuh nabi wama jeng arinaun taka eta itu kaol kola itu rojul kulta ges ngadawuh gusti lipulanin kasih anu man sajal mana ahaban umikahayang itu man ayan turo kana yeningali man ila rojulin kalalaki min ahli nari tetap ti ahli naraka fal yang tur maka kudu ningali itu si man ilaihi ka itu rojulan. Wa kana jeung bukti itu rajulan eta min al-dhamina tina pang gede-gedena antara kami naonana gonaan sugihna anil muslimina nyatana ti pirang-pirang muslimin paroptu mangka apal kami andaus anyana itu rajulan eta layamutu teu maot itu si rajulan ala zalika barina netepan kana ahli neraka. Fala majuriha mangka samang-samangsa ditatuan itu si rojulan istanjala taga gancangan itu rojulan al mauta kana maut fakotala tuluy ngabunuh itu rojulan nafsahu kana dirina itu si rojulan fakola sa nabiyu sallallahu alaihi wasallam inda dalika dinanalikana juriha innal abda sanyana hiji jalma layamalu eta yakin amal itu si abdun amal ahli nar kana amal ahli naraka wa innahu jeung sanyana itu abdun eta min ahli jannah tetap ti ahli surga. Wa yamalu jeung amal abdun atawa jalma amala ahli jannah kana amal ahli surga. Wa innahu jeung sanyana itu abdun eta min ahli nar tetap ti ahli neraka. Wa innamal amalu jeung pasina ari pirang-pirang amal eta bil khawatim tetap dina pirang-pirang tungtung. Halaman 145. Babu ilko in nadri ari bab bertelakeun nibakeun nazar al abda ka hiji jalma ilal qodari kana qodar atawa kana takdir. Hadasana sa Abu Nu'aim hadasana sa Sufyan an Mansur an Abdullah bin Murrah an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala Ibnu Umar naha geus ngalarang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam anin nadri tina nazar faqala mangka ngadawuh Nabi innahu sanyana itu nazar eta la yarudu teu bisa nolak itu nazar sayan kana hiji perkara. Wa innama yustakhroju jeung pastina disuprih kaluar naon bihi itu nazar minal bakhili ti jalma anu koret. Hadasana saha Bashar bin Muhammad akhbarona saha Abdullah akhbarona saha Ma'mar an Hammam bin Manbah an Abi Hurairah tani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi la ya'ti tepati-pati datang ibnu Adam ka ibnu Adam naon an nadru nazar bisayin kana hiji perkara lam yakun anu henteu bukti itu se eta qod qodartu nyata nakdirkeun Allahu kana itu se walakin yulki jeung tatapina nibakeun huka itu ibnu Adam naon al qodaru takdir wa qod qodartu jeung nyata geus nakdirkeun Allahu kana itu qodar lahu pikeun ibnu Adam astahriju nyuprih kaluar
nyuprih ngaluarkeun Allah bihi kana itu takdir minal bakili ti jalma anu koret. Babu la haula wala quwata illa billah. Hadasani sa Muhammad bin Muqatil ah Abul Hasan tegasna Abul Hasan, akhbarona sa Abdullah barona sa Khalid al-Hida an Abi Usman an Nahdi an Abi Musa qala ibnu itu Abi Musa. Kunna geus bukti kami eta ma Rasulillah sarta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi guzatin dina perang. Paja'alna tuli ngajadikeun kami la nas'adu. Tepati-pati naik kami syaropan kana tempat anu luhur wala naklu jeung tegesna teu naik wala naklu jeung tegesna teu naik kami syaropan kana tempat anu luhur wala nahbatu jeung teu turun kami fi wadin dina hiji jurang ila ropana kajabanarikeun kami aswatana kana pirang-pirang sora kami sadaya bitakbiri kalawan takbir. Kola itu Abi Musa, padana deket minati kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakola maka ngadawuh Nabi, ya ayuhan nasu he eling-eling manusa, irba'u kudu ngamujuhnakeun aranjen kabeh ala angfusikum kana pirang-pirang diri aranjen kabeh. Fainakum dasanyana aranjen kabeh etala tadauna tengah doa aranjen kabeh asomma kadat anu torek, wala goiban jeng tekadat anu ewuh. Innama tad'una pasti nangadua arajen kabeh samian kadzat anu maha ngadangu basiron turdat anu maha ningali. Sumakola teras ngadawuh Kangjeng Nabi, ya Abdullah bin Qais, he Abdullah bin Qais, ala u'allimu nahang tengawurukan kami kaka anjen kalimatan kana hiji kalimah, hia anu ari itu kalimah eta min kunuzil jannati tetep tina pirang-pirang gudang na surga. La haula wala quwata illa billah eta lafad la haula wala quwata illa billah. Babul ma'sumi arif al-ma'sumu ari anu diraksa eta manjalma asoma anu ngaraksa saha Allah Gusti Allah. Asimun ari lafad asimun maniun eta anu nyegah. Qala sa Mujahid, sada kalawan ngahalangan anil haqi tina hak ya taraddaduna bulak-balik itu kufar fi dolalati dina kasasaran. Dasaha ari lafad dasaha awaha eta nyasarkeun setan kana itu nafsun. Hadasana sa'ablana barona sa'abdullah barona sa'yunus anizuri kola zuri hadasani kakami saha Abu Salamah an Abi Sa'id al-Khudri ani Nabi SAW kola ngadawuh Nabi, mas tuhlipa tepati-pati diangkat khalifah saha khalifatun hiji khalifah illallahu kajaba eta tetepikeun itu khalifah naon bitonatani dua kelompok. Bitonatun tegesna ku hiji kelompok tak muru anu marentah itu bitonahu kana itu hu ka itu khalifah bil khairi kana alus watahusu jeung ngagegereh itu tokoh tokoh totah bitota watahusu jeung ngagegereh itu bitota hu ka itu khalifah alaihi kana itu khair wabito bitonah merenya wabitonatun jeung hiji kelompok tamuru anu marentah itu bitonahu kana ika itu khalifah bisari kana goreng watahusu jeung ngagegereh itu bitonahu ka itu khalifah alaihi kana itu syar wal maksumu jeung ari anu diraksa eta manjalma asoma anu geus ngaraksa salah Gusti Allah. Babun waharomun jeung ari anu kacegah ala koryatin anu eta tetep ka hiji kampung ahlakna anu ngancurkeun kami Allah hakana eta korya annahum sanyana itu ahlu eta la yarjiuna moal balik itu ahlu anau sanyana kalakuan la yu'minu moal iman min kaumika ti kaum anjeun saha ilaman kajaba jalma qad amana anu nyata geus iman itu man wala yalidu jeung teu ngalahirkeun itu kaum illa fajiron kajaba kajalma anu lacut kufar kafaron tur anu loba kufurna. Waqala sa Mansur bin Nu'man an Ikrimah an Ibni Abbas wahirmun bil habasyah. Wahirmun jeung ari lafal hirmun bil habasyah kalawan bahasa Habasi eta wajabun wa eta wajaba wajib. Hadasani sa Mahmud bin Goylan hadasana sa Abdul Razzaq akhbarana sa Ma'mar an Ibni Tawus an Abihi Ibnu Tawus an Ibni Abbas qala Ibnu Abbas maro aitu teu pernah ningali kami sayan kana hiji perkara asbaha asbahu anu leuwih nyarupaan itu se bilamami kana dosa leutik
Mimma tinimbang perkara kola anu geus ngadawu sa Abu Hurairah ta ka Abu Hurairah anin Nabi katampiti Nabi. Innallaha sanyana Gusti Allah kataba eta geus mastikeun Allah ala bani Adam ka Ibnu Adam hadzahu kana bagianana Ibnu Adam minazina tinazina. Adroka anu manggihan Ibnu Adam dalika kana zina. La mahalatan kalawan teu mustahil. Fazinal aini mangka ari zina panon eta anadru ningali wa zina lisan jeung ari zina lisan eta almantiku ngobrol wa nafsu jeung ari zina hate eta tamanna mikahayang wa tastahi jeung mikahayang itu nafsun tegesna wal farju jeung ari zina farju eta yusaddiku ngabenerkeun itu farju dalika kana nu kabeh wa yukadzibu jeung ngabohongkeun itu farju hukana itu dalik wa qala sasababa ada sana sahawarqo ani bani Tawus anabi Ibnu Tawus anabi Hurairah ta ani Nabi katampiti Nabi sallallahu alaihi wasallam babun wa majala jeung tepati-pati ngajadikeun kami arruya kana impian allati anu aroina anu geus ningalikeun atawa nya ningalikeun kami Allah kaka anjeun illa fitnatan kajaba kana fitnah linnasi pikeun manusa hadasana sal Humaidi hadasana sa Sufyan hadasana sa Umar An Ikrimah an ibni Abbas radhiyallahu anhuma wa majalna jeung tepati-pati ngajadikeun kami aruya kana impian allati anu aroina nu geus ningalikeun kami Allah ka kaanjeun illa fitnatan kajaba kana fitnah linnasi pikeun manusa. Kola itu Ibnu Abbas wa hiya jeung ari itu ru'ya eta ru'ya ainin paningali panon uri anu ditingalikeun ha kana itu ru'yan sah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata usriya dina wengian diisrokeun sahabihi Kangjeng Nabi ila Baitul Muqaddas ka Baitul Muqaddas. Qala itu Ibnu Abbas wasajaratul mal'unah wasajaratul mal'unah jeung ari tangkal anu dilaknat fil Qur'ani anu tetep aya dina Al-Qur'an. Qala ngadawuh Nabi hiya ari itu sajaroh eta sajaratuz zak eta sajaratuz zakum tangkal kai zakum. Babun tuha tahajja silih debat saha Adamun Kangjeng Nabi Adam wa Musa sareng Nabi Musa indallahi disandingan Allah ada sana sa Ali bin Abdillah ada sana sa Sufyan qala Sufyan hafadna geus apal kami hukana eta hadis min Umarin ti Sayyidina Umar antawus katampiti tawus sami itu nguping kami Abu Hurairah ta ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi tajja gesilih debat saha Adamu Nabi Adam wa Musa sareng Nabi Musa faqala lahu ka itu Adam saha Musa Nabi Musa ya Adamu he Adam anta ari anjeun eta abuna bapa kami khayyabta geus noler-noler anjeunna ka kami wa akhrajta jeung geus ngaluarkeun anjeunna ka kami minal jannati ti surga. Qala lahu ka itu Musa, Nabi Musa sa Adamu Nabi Adam. Ya Musa he Musa, istofa geus milih ka kaanjeun salah Gusti Allah bi kalamihi kalawan dawuhan Allah. Wa hadza jeung geus nuliskeun Allah la ka pikeun anjeun biadihi kalawan kakawasaan Allah. Atalumu nahanya cad anjeun ka kami ala amrin netepan kana hiji urusan qodaro anu geus nakdirkeun salah Gusti Allah alaya ka kami. Qobla ayyah luko dina samemeh yen ngadamel Allah nikah kami bi arba'ina sanatan kalawan 40 tahun fahaja maka ngelehkeun sa Adamu Nabi Adam Musa ka Nabi Musa fahaja maka debat deui saha Adamu Nabi Adam Musa ka Nabi Musa salasan kalawan 3 kali qala sa Sufyan hadasana sa Abu Zinad anil Araj an Abi Hurairah ta anin Nabi sallallahu alaihi wasallam mislahu kana pantarna hadis babun lamani'a lima a'ta Allahu lamani'a teu aya anu nyegah eta tetep lima kana perkara atau anu maparin saha Allah Gusti Allah hadasana sa Muhammad bin Sinan hadasana sa Fuleh hadasana sa Amdah bin Abi Lubabah Anwarrod maulal Mugiroh tegesna peperdekaan Mugiroh bin Syu'bah qala itu Warrod kataba geus nyaritakeun bit-bit kataba geus nyuratan nyaritakeun saha Muawiyah tu Muawiyah ilal Mugiroh ka Mugiroh uktub kudu nulis anjeun ilayya ka kami makana perkara sami ta nu geus nguping anjeun annabiya ka Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu anu ngadawuh Nabi khalfa salati dina sabada salat faamli tuluy ngadikte faamli tuluy ngadikte alayya ka kami sal Mughirah tu Mughirah qala itu Mughirah sami tu nguping kami annabiya ka Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawuh Kangjeng Nabi
khalfas sholati dina sabada sholat kana lafad la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Allahumma la mani'a Allahumma nun gusti la mani'a teu aya anu nyegah eta tetep lima kana perkara antoita anu geus maparin gusti wala mu'tiya jeung teu aya anu maparinan lima kana perkara mana'ta anu nyegah gusti wala yanfa'u jeung moal manfaat zal jaddi ka anu boga kakeyengan min ka ti anjeun atawa ti gusti naon al jaddu kakeyengan waqala sa'ibnu jurej akhbarani ka kami sa abdah anna warrodan sanyana warrod akhbaro nyaritakeun itu warrod hu ka itu abdah bihi naon teh bihadanya bihada kana ieu hadis summa wafadtu tuluy namu tatamu nuli namu kami ba'du dina sabada itu ihbar ila Muawiyah ta ka Muawiyah pasami itu tuluy nguping kami huka itu Muawiyah ya muru marentah itu Muawiyah annasa ka manusa bidzalikal qaul kana eta qaul babu man ari bab bertelakeun jalma ta'awada anu nyalindung itu man billahi ka Allah min darkis siko atawa min darkis sako tina nyusulan anak kacilakaan wasu ilkodo ijeng goreng napapasten wa qaulihi ta'ala jeng dawuhan Allah ta'ala kul a'udhu bi rabbil falak kul ucapkan ku anjen Muhammad a'udhu nyalindung abdi bi rabbi ka pangeran abi rabbil falak ka pangeran anu boga cahaya waktu subuh min syarri ma kholak min syarri ma tina goreng na perkara kholako anu ngadamel Allah kana ma Harasana sa Musa dan harasana sa Sufyan an Sumai an Abi Soleh an Abi Hurairah tani Nabi sallallahu alaihi wasallam kola Nabi ta'awadhu nyalindung akudu nyalindung aranjen kabeh billahi ka Allah min jahdil balai tina payah na balai wadaro kisyakoi jeng tina nyusulan kacilakaan wasu'il kodoi jeng tina goreng na papasten wasyamata til andai jeng tina bungah naku kaprihatinan pirang-pirang musuh babun yahulu ngahalangan Allah bainal mar'i antara hiji jalma wa qalbihi jeung hatena itu si mar'u. Hadasana sa Muhammad bin Muqatil Abul Hasan tegasna Abul Hasan akhbarona sa Abdullah barona sa Musa bin Uqbah an Salim an Abdillah qala itu Abdullah kasiron barina loba mimma eta tetep tina sapalina perkara kana anu bukti sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yahlipu eta sumpah Nabi la la wa muqallibil qulub la wa muqallibil qulub te demi anu ngabulak-balik pirang-pirang hate hadasana saha Ali ibn Hafsin wa Bashar bin Muhammad qala itu Ali jeung Bashar abarona ka kami sa Abdullah abarona sa Ma'mar Ali Zuhri an Salim an Ibni Umar radhiyallahu anhu qala itu Ibnu Umar qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam li Ibni Sayyad ka Ibnu Sayyad khobatu nyimpen kami laka ka anjin khobian kana simpenan kola itu Ibnu Sayyad adduhu eta haseup kola Nabi aksa repeh anjin falantangun falantang dua maka mual ngaliwat anjin kodroka kana takdir anjin kola sa Umar Umar idan buking idinan gusti lika abdi fadrib fa'adriba mangkarek ngadek kami unukohu kana beuheungna itu si Ibnu Sayyad kola itu kang kola kana ukang jeung Nabi da kudu ngantep anjeun atawa ninggalkeun anjeun huka itu Ibnu Sayyad iyakun lamun bukti Ibnu Sayyad eta huwa ari Ibnu Sayyad eta dajjal fala tutiku mangka moal kaduga anjeun huka itu Ibnu Sayyad wa ilam yakun mangka lamun teu bukti itu Ibnu Sayyad eta huwa ari Ibnu Sayyad eta dajjal fala khairu mangka moal aya kaalusan eta tetep laka ka anjeun pikot lihi dina ngabunuhna Ibnu Sayyad. Babun qul la yusibana illa ma kataballahu lana qul la yusibana qul ucapkeun ku anjeun la yusiba moal keuna na ka urang sadayana illa ma kajaba perkara kataba anu geus mastikeun salah Gusti Allah lana pikeun abdi sadaya qodo tegasna mastikeun Allah qala sa mujahid bifatinin ari lapan bifatinin eta bimudillin anu nyasarkeun ilaman kajaba jalma kataba anu mastikeun salah Gusti Allah anu sanyana man eta yusolli
asuk yasil yusolli asuk itu man al jahima kana neraka jahim. Qaddaro nakdirkeun Allah pahada tuluy nuduhkeun Allah. Qaddaro geus nakdirkeun Allah as-saqa'a kana cilaka wasa'adata jeung kana bagja. Wahada jeung geus nuduhkeun Allah al-an'ama kana ingon-ingon limurat limarotiha kana tempat ngangonna itu in'am. Ada sana sa Ishaq bin Ibrahim al-Handali akhbarana sa Nadar ada sana sa Dawud bin Abil Furat an Abdullah bin Buraidah an Yahya bin Ya'mar an Aisyah radhiyallahu anha barot nyarioskeun itu Siti Aisyah kana itu ka itu Yahya an hasanyana Siti Aisyah salat eta naro Siti Aisyah Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an taun tina masalah taun pakola maka ngadawuh kangjeng Nabi kana bukti itu taun eta adaban siksaan yab asu anu ngutus hu kana itu taun sahalo Gusti Allah alaman ka jalma yasya wa nungersakeun Allah paja'ala mangka ngajadikeun hu kana itu taun sahalo Gusti Allah rahmatan kana jadi rahmat lil mukminina pikeun jalma nu iman ma min abdin tepati-pati ti hiji jalma yakunu anu bukti itu amdun eta fi baladin tetep aya di hiji lembur yakunu anu bukti itu taun pihi eta tetep dina itu balad wayam kusu cicing itu si amdun pihi dina itu balad layak rujuk temenang keluar itu si amdun minal baladi teeta lembur sobiron barina sobar muhtasiban barina anu ngarepken pahala ya alamu apal itu si amdun anu usahnya nakalakuan layu siba eta mual kena huka itu si amdun naon illama kajaba perkara kata banugus mastikan salogu si alolah huka itu si amdun illa kana kajaba bukti lahu eta tetepikeun itu amdun naon mislu ajri syahidin pantarna ganjaran anu maut syahid. Jadi lamun aya taun di hiji kampung, di hiji lembur atau di hiji nagara tong kaluar ti eta tempat taun sing sobar we. Da moal aya anu bisa maehkeun, bisa maehan kajaba kapastian Allah kajaba beak umur. Sieun corona taun sahidnya lamun memang benar-benar eta taun dina mautna ujian babun wa makunna jeung teu bukti kami eta linah tadia menang pituduh kami laula an hadana lamun mah teu yen nuduhkeun ka kami salau Gusti Allah. Lau anallah lamun masanya na Gusti Allah hada eta nuduhkeun Allah nika kami lakun tu tah yakin bukti kami eta minal muttaqina tetep disawarehna jalma nu takwa. Ada sana sa Abu Numanah barana sa Jarir wa itu Jarir eta Ibnu Hazim an Abi Ishaq anil Barra bin Azib. Kala itu Barra ra itu ngupi ningali kami an Nabi akan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal khandaki dina poenan khandak. Yan qalu ngakutan Nabi ma'ana sartana kami aturoba kana taneuh wahwa bari ari Kangjeng Nabi yaqulu eta ngadawuh Kangjeng Nabi wallahi demi Allah laulallah lamun mah henteu Allah mah tadaina tah moal meunang pituduh kami wala sumna jeung moal puasa kami wala salaina jeung moal salat kami fangzilan mangka mangka bunga lungsurkeun Gusti sakinatan kana katenangan alaina ka abdi sadaya wasabit jeung muga netepkeun Gusti al-aqdama kana pirang-pirang keuneung inla qaina lamun manggihan abdi sadaya wal musyrikuna jeung ari pirang-pirang jalma nu musyrik eta qad bagau nyata lacut itu musyrikun alaina ka urang sadayana idza aradu di mana-mana ngamaksud itu musyrikun fitnatan kana fitnah abaina tah nolak kami sadaya